Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai rerencangan, kumaha damang sadayana? Alhamdulillah pamidara mangmah. Dinten ayeuna Miss Helni bade ngajelaskeun pelajaran budaya Sunda nyaeta ngeunaan kaulinan barudak. Naon hartina kaulinan barudak? Kaulinan barudak nyaeta kamonesan anu sok digawean ku barudak urang Sunda tangtosna. Baheula mah saata acan aya internet sapertos ayeuna, barudak saatos diajar geus babantu kolotna misalna dina waktu asar barudak sok karumpul di lapangan cingkoceak arulin. Conto kaulinan barudak aya kaulinan jang budak lalaki contona main bal, poces, bebedilan, langlayangan, enggrang atanapi panggal. Kaulinan jang barudak awewe contona beklen, coklak, main kutik, main karet. Aya oge kaulinan anu bisa jang budak lalaki jeung awewe contona galah asin, boy-boyan atanapi bebentengan. Naon ari mangpaat kaulinan ieu teh? Nu kahiji, bisa nyehatkeun awak. Kaduana, bisa numbuhkeun sikep gotong royong jeung kerjasama sauyunan. Anu katiluna numbuhkeun sikap anu kreatip sareng anu kaopat hargana langkung murah. Nah, rerencangan ayeuna Miss Helni bade ngajelaskeun hiji-hiji ngeunaan kaulinan barudak. Anu kahiji nyaeta cingciripit. Culang majing kacapit komodo pada bulu pada susu yang pada lama yang diknong. Nu kahiji nyaeta kaulinan nu disebut cingciripit. Nyaeta kaulinan nu dipaenkeun ku barudak bari ngariung. Nu hiji ngasongkeun dampaleungeun, nu lainna ngasongkeun curug. Anu kadua nyaeta congklak. Kaulinan ieu make papan kai atawa plastik. Anu panjangna kurang leuwih 40 cm, lebarna 15 cm. Luhurna make logak sababaraha hiji. Unggal logak dieusian kewuk. Tapi bisa diganti kewuk make siki salak atawa siki asem. Satiap logak dieusian kewuk 7 biji. Lamun tos dieusian kakara, congklak ieu bisa dipaenkeun ku 2 orang. Anu katilu nyaeta kaulinan engklek. Nyaeta kaulinan anu biasana di tempat anu datar. Kusabab kudu ngagambar kotak-kotak keur dilompatan ku barudak. Anu kaopat nyaeta kaulinan anu sok disebut oray-orayan. Kaulinan nu kaasup ucing-ucingan nu mana barudak silih cekel tak-tak ngajajar bari luar leor mapayan jalan siga oray. Budak nu pangtungtungna kudu milih rek asup ka kelompok hiji atawa erek asup ka kelompok 2. Anu kalima nyaeta maen kaleci. Kaulinan make kaleci nu ngabutuhkeun pakarangan lega kusabab dibutuhkeun 2 garis nu jarakna sakitar 4 meter. Anu ka genep nyaeta gatrik. Gatrik kaulinan kelompok diwangun ku 2 kelompok. Ieu kaulinan ngagunakeun pakakas mangrupa 2 potongan. Anu hiji
Siga itek panjangna kurang leuwih 20 cm, nu hiji leuwih alit. Dadasarna make batu. Kaulinan nu katujuh nyaeta jajangkungan atau sok disebut oge egrang, nyaeta kaulinan lempang make awi dua anu aya panincakanana. Anu saterusna nyaeta kaulinan luncat tinggi, nyaeta kaulinan ngaluncatan tali anu dicekelan ku duaan, talina saeutik-saeutik di luhuran. Ucing sumput nyaeta kaulinan neangan batur nu nyumput. Upama saurang jadi ucing biasana ucing ngitung heula mere waktu batur nyumput saacan kudu neangan kabehanana. Paciwit-ciwit lutung nyaeta kaulinan barudak nu carana silih ciwit tonggong dampaleungeun nyusun kaluhur bari ngawih paciwit-ciwit lutung. Anu salajengna nyaeta beklen. Nyaeta kaulinan anu make bal beklen jeung sawatara kewuk. Biasana dilakukeunana di jero imah atawa teras. Terus aya oge kaulinan galah. Nyaeta kaulinan nu dilaksanakeun ku dua kelompok, biasana dipaenkeun di buruan lega atawa lapangan. Kaulinan ieu kudu nyieun garis heula. Langlayangan nyaeta kaulinan anu dijieun tina kertas nu diapungkeun ku angin ditalian ku bola sangkan ulah leupas. Boy-boyan kaulinan anu make bal anu bisa dijieun tinu kertas anu dikuel-kuel. Nu make potongan kenteng siga patumpuk kaluhur terus dialungan bola nepi ka pabalatak. Panggal nyaeta kaulinan anu bisa muter dina sumbu sarta boga kasaimbangan dina hiji titik. Nu terakhir nyaeta bebedilan. Nyaeta kaulinan anu nyaruaan kana bedil. Bedil dipake pikeun mentangkeun atawa nyentangkeun pelor kana tempat atawa barang anu dituju. Hatur nuhun rerencangan, mudah-mudahan naon-naon anu nembe dijelaskeun ku Miss Helni tiasa dipelajari, diapalkeun ku rerencangan sadayana. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.